Mending mumul eles yang ngomong di goblok. Jeung tibatan eleh omong lah we hade ngajual imah aing mah. Baingan ngontrak wae aji kitu. Tong ahina sia ngontrak wae eta teh kontrakan aing. Da aing teh nu buka kontrakan teh. Nya ge en kontrakan wae aing, aing ngontrak we ka aing. Heuh kumaha sia. Ye. Sabab dunungan urang Prabu Nalaka surat teh nampi kana meramot ti dewa. Kana meramot teh naon? Ilham. Aya ilham. Iya. Yeah. Kurang mana si ilham teh? Lain ilham ngaran, aduh naon atuhnya disebutna teh? Aya beja, aya ilapata, ilapat. Oh, aya ilapat. Ilapat teh sacan sacan 5. Opat. Eta mah opat. Opat mah aya opat ketan. Opak. Opak. Opak mesirah abi opak. Botak. Botak mah gini ngana anu pasagi opat. Kotak ketemak kotak. Kotak ketemak. Kotak mah sok disetopan gini ngana sok cicing. Pengamen. Jauh teuing haji. Saha-saha anu bisa menangkan hiji mustika anu ngaranna mustika layang Puragajati bakal jadi pamimpin anu tuladan, bakal jadi raja di raja, bakal jadi ratu mulku, raja anu ngarajaan raja. Anjing lamun di mana eta mustika Puragajati, layang Puragajati, layang Puragajati. Iya. Alah kumalapun menangna ku abdi bakal jadi raja? Ya, bisa. Raja naon? Raja botak. Bali. Dada candeui. Mun yeuh mah nyari si goblok eta. Para aing balik teh ulah-ulah kitu. Dadeun teh teh ge butuh abdi teh Gusti atuh. Tah, wayahna urang eta pustika layang Puragajati ayana teh di alas Tibrasara sae mangga hayo ini sare mangga pingkeun kula papalakeuh nyaga aing anak leutik yeuh aing mah ngengkeun urusan leut mah sia menamina teuing aing mah hayang nyaho jiga Luhur Agung saha saha oh aing mah nyampe saha suan teh nyaho teu nyaho ning aing mah nurut dieu menamina teuing sawa hayu wa buruan wa jeung aing mah hayu wa diajak ajik budek wasia we tapi penasaran nih anjing sugane cageur wey hayo wey hayo wey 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 manyangan deungeuna ngarti aing mah si Haji geus tinggi de urusan sia. Ongko kudunungan teh dikumpulkeun terek rapat. Ongko dikumpulkeun terek badami. Tapi geus ngumpul di dieu teu ngomong teu naon. Barali. Barali. Nah ieu teh barali teh bere ka mana teh? Sia we Haji geus. Mau dijawab lan. Bere piknik. Hayu atuh. Pik-pik kemana? Kancol? Wah, mau ngajawab aja. Ke Pangandaran. Mesia, wajji. Reka Pangandaran, reka Ancol, reka Pelabuhan Ratu, Mesia, Sia, Nubudeg. Oh, saya gratis. Sia, wajji. Di mana hotelnya?
Aya. Teu make hotel. Duh poho anjing dijawab dulu. Ini anjing aing teh kagok deh aing nanya wae atuh. Are terang teu dijawab. Aduh aing aduh. Ketek kena hatere. Teu ngajawab atuh eta ku lutur-lutur anjing gede. Aduh ku apet ka aing si goblok. Aduh. Pageuran meureun. Dah. Aduh kudu anjing. Deket-deket goblok sia teh. Ya teh bade kumaha teh ku basia we anjing. Kardieun. Antosan. Kajaraman heula meureun. Iya. Kajaraman. Kajaman heula panginten salat. Tapi nah ada nemenin jam 10. Oh, salat duha panginten. Tapi da karunya. Ayo anjing. Ayo anjing. Ih bare ka mana tong dipaksa? Hei. Ih amit. Hei. Abis sanes LGBT. Abdi mah BPJS. Ini anjing. Hayu. Anjing. Aduh, matak balik teh jara anjing. Pina-pina teh anjing, aduh. Aduh, gara-gara siap buka yang tidak ada mau tahu tadi. Gara-gara siap anjing. Pina-pina teh anjing, gitu. Ditinggalkan melang, si Renung adik. Sama benar, si Teh Wadi, manusia, aduh primitif. Aduh, itu di absen ayo anjing. Buruk. Mana jika nu bunga? Aduh bunga ada. Bunga nak lagi, aje telier, punya telier, telier aje telier. Tapi dah bina tay. Balu cenia. Asyik lagu naon teh? Eh, lagu India atuh. Iya. Favorit lagu India atuh. Balu cenia loba mentega. Balu cenani mau tarasi. Kalau Asyik lagu India tengah segitu-gitu no. Iya atuh. Atau kuc-kuc hotahe. Tumpak ceae menihare se kun bae ka embe oge bae dangunahe. Duh, etan ika hade gitu etan Gustina nu komat hade gitu. Eh, suatu musia tinggal ibu aing acak-acakan nih ngobrol jeng si itu. Kara kain nge, oh tong boro maneh jeng siya ma, inung na ngagantung maneh. Bakat tingku ara, nah hati nyamung, dah yuhan hidup ke siya ma. Nah, bahulah nama bapak turan SD keraingan gara-gara lagrang kena tangka kelapa, jadi budeg. Sesa lagrang. Jelma sesa ya teh. Iwati aing ngungkul bisa ngomong jeung sieu mah. Kumaha? Dengekeun tempo. Tempo amun hayang nyambung tempo. Heuh mah tempo. Oh. Hey. Naon tuh? Jauh anjing dari toel. Acan. Kumar kali katung. Tumir kali mana? Oh, jadi urang teh ayeuna terek anak angkat kana leuweung ti brasara. Dengekeun. Nyamung ning eta. Ka anjing bur jeung reuweung ti brasara anu hubunganana eta teh.